mikir rasa. Ya, alhamdulillah semenjak di Indonesia tapi jadi bisa ngelakuin jadi kayak ibu rumah tangga. 50.000 ke pasar. Eh, lauk hayam teh meuni cenah meuni kumaha 60. Ada nasinya enggak? Terus mah gak bawa nasinya ke gue. Geris mau ke warung beli sabun, mau nyuci. Eh Berna, itu bawa bingkisan apaan banyak banget? Hei, Itu buktinya THR buat gue. Buat gue, bukan buat lo, bukan untuk siapa-siapa. Itu udah ada saksinya. Hah? Kumaha? Eh, waalaikumsalam. Kebo, eh kebo. Udah. Mau apa? Ih, aneh. Coba lari pagi ah, capek banget jadinya. Aduh. Haus. Wati udah sebulan kerja. Hari Senin nyampe Sabtu. Minggu gak libur-libur. Muka Wati nyampe gak keurus. Wati ke salon ya, ngajakin Teteh Bona. Mumpung libur, mumpung Wati habis gajian. Pasti Teteh Bona seneng, girang kalau diajak kayak gitu-gituan, salon, shopping. Ujung-ujungnya tadi pinjam duit. Gak apa-apa deh, sekali-sekali nyenengin Teteh Bona. Ngajak juga sekalian. Ya ampun, ini bulu Wati udah tumbuh banyak banget. Sampainya keburu kekerok. Begini atuh Wati teh, turunan Arab. Jadi banyak bulunya. Kalau kebanyakan kayak gini jadi kayak monyet. Mana Wati kerja pakai rok pendek terus. Ini kalau kebanyakan gini malu. Dikira nanti Wati cowok, cowok tomboy. Ya, ini harus ke salon, harus Wati bersihin. Udah, ah, Wati mau ganti baju. Mau langsung ke rumah Teteh Bona. Bahan piring beres. Nyangu geus beres. Tinggal naonnya. Eh heueuh tuh buruan barala keneh wae. Asuh sapu buruan heula ah. Ieu ai jadi ibu rumah tangga mah isuk-isuk teh saribuk. Itu barala. Aya angin apa kamari? Eta kalakay meuni ku loba. Angin teh. Teh nyaho apa urang kedul. Segala aya angin atuh ah. Angin teh segala segala eta mah itu bawaan. Segala bungkus naon si eta ih. Angin teh anu bawaanna duit, lain kalakay ah. Cep, buruan ah, keburu panas. Buruan, mandinya buruan. Buruan Cep ah. Mama mah nggak mau panas. Ntar melepuh. Buruan. Banget lagian ah. Kayak emak-emak dangdannya. Buru-buru banget sih, sih. Pakai sedo dulu apa? Paling biwat juga masih tidur. Enggak, ini udah siang, udah panas no. Ayo ah. Lu ngapain sih, Mas? Ada perlu aja sama Bibi minjem duit. Kagak mau mah ah, mau main aja ah. Ngapain lu Biwati? Gak ada apa-apaan juga. Ih, kan Bibi kemarin gajian, Cep. Pasti gede tahu dia gajiannya, duitnya banyak. Hayu, Mama juga mau minjem. Gajian mah? Iya ya tuh buru. Ih, ih si Cep mah. Cep, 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 tuh, no, no, si Wati, no, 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 tuh kan. Iya. Ih, apaan sih buru-buru banget? Eh, Teteh Bona, Cep, baru Wati mau ke rumah. Ih, baru gue mau ke rumah lu, Wati. Ih, Teteh, ayo ah. Ke rumah Teteh aja. Wati kan capek ah. Ini aja motornya mogok. Tadi naik angkot Wati. Ayo. Ih, jadi balik lagi nih. Tadinya gue kan mau rumah lu ah, di rumah bete. Kita langsung ke warung aja makan-makan. Kan gajian. Ih, tau aja kalau Wati gajian. Ya udah ayo. Tapi ke rumah Teteh dulu. Ya udah tuh ah, ayo. Makan bakso. Iya. Mau makan apa? Ya udah ayo. Mak. Mak. Kamana ieu si Mak? Mak. Aduh, apa? Mas Sati, gadis. Ih, kamarana ieu urang dek ulin ning arareuweuh. Kasarawa apanya? Ning karosong. Ih, urang di imah oh batur rek ulin sarua arareuweuh. Ah, kumaha ah? Lu gajian berapa sih? Kita teh pengen tahu aja deh. Iyalah, kan KTP lu pasti pengen tahu lah, lu dapat duit berapa. Emang gak boleh tahu? Udah gajian Teteh. Kok malah pulang sih? Katanya mau bakso. Ah, Ih, sabar. Ih, banyak teh ayam sih Teteh. Ah, Wati mana udah rapi gini. Berarti kan tadi dari rumah mau ngajak nyalon ke Teteh. Habisnya Wati udah gak keurus badan Wati. Bulu kaki aja tuh penuh. Ayo Teteh mau nggak? Tapi sebelum nyalon, Wati mau cerita dulu ke Teteh soal kerjaan Wati. Ih, lu cerita yang mana sih, Wati? Satu-satu napa cerita teh? Gue liar kan dengernya. Iya mau ngajakin nyalon kata Wati juga Teteh. Mau enggak? Kalau mau ayo. Tapi Wati mau cerita dulu. Eh nyalon? Ya ayolah, gue mau banget kalau dilatih nyalon mah. Gue udah lama banget gak nyalon-nyalon, udah kayak apa boa ini. Banyak rarangat teh, rarangat. Cerita apa sih, Ti? Ayo cerita dulu. Gini Teteh, Cep, kemarin kan Wati udah bilang ya kalau Wati dapat kerjaan bagus, terus Wati dapat bagian sekretaris gitu Teteh. Tapi tahu enggak kerjaan Wati tuh kayak gimana? Masa tiap hari Wati suruh bikin kopi? Iya, semua staf nyuruh-nyuruh Wati. Tuh gimana sih Teteh? Iya ada juga kalau sekretaris mah ya bikin kopi paling kalau ada tamu doang, itu juga nggak setiap hari. Ih, lu mah itu mah sama aja kayak jontrot atau tukang kopi. Ih, apaan sih? Jontrot. Ih, sama aja jontrot, lu bikinin kopi kan? Ya jontrotan dulu aja tuh terima dari tawaran Teteh dulu. Ih, tapi lu itu kerjanya bikin kopi doang apa ada yang lain gitu, ketik-ketik komputer atau apa? Apa bikin kopi doang beneran? Boro-boro ketik komputer. Wati selain bikin kopi, ngelap-ngelap juga Teteh, ngelap-ngelap kaca, meja, nyapu. Gimana sih itu? Wati juga ngebingung. Wati, itu mah sama aja lu pembantu. Ya apaan sih? Itu mah bukan sekretaris. Masa sekretaris ngelapin kaca, bikin kopi. Udah pik, ini mah lu ditipu bukan sekretaris. Udah aja lu jadi jontrot di warung. Apa dulu Wati salah dengar ya pas diterima itu lowongannya pada lowongan OB. Tapi perasaan Wati suruh jadi sekretaris. Ah, gimana Wati malu? Masa dari rumah Wati udah rapi, Cep, pakai rok pendek. Biwati mah kan pengalamannya di luar negeri pembantu, segala pengen jadi sekretaris, ya udah sih jadi pembantu juga. Iya apa ya? Ih, gimana? Tapi gajinya gede Teteh, lumayan buat kita nyalon mah. Ah malah ngurusin begituan, katanya mau makan, sini minta duitnya aja. Kasih kasih Wati ah, biar nggak berisik. Apaan sih Cep? Teteh kan belum gesek. Babi kali ah, babi ngepet. Nih cuma 10.000. Cep, itu juga Cep, tadi kasih lagi. Ditungguin lama-lama 10.000. Cep itu abisin buru-buru. Terus yang minta lagi. Bener ya? Sih. Ya tergesek dulu. Gua tuh kemana? Katanya kamu nyalon. Iya. Kumaha meureun? Ah. Jadi kararieu. Gadis. Naon? Naon? Kirain si Imas. Burung apa sia? Gadis mana Bikokom? Teuing urang gogoroan ge eueuh. Ih, mau diajak jajan punya duit. Kamarana meureun? Eta mana boga duit loba? Di mana? Di Wati lah gajian nih. Ih, emang heueuh. Nyokot sugan maneh mah. Enak aja dikasih. Gadis. Eueuh. Bikokom ngapain di sini? Arek ulin ka Mas Sati tapi areueuh. Mamane aya. Tuh di rumah no, Biwati. Emang eueuh si Wati? Ah, rek ulin ah, ka ditu sugan, loba batur ah. Gimana sih? Yuk ah, keburu siang. Tapi teteh ke salon keramas doang ya. Oh enggak, oh, mau pedicure manicure. Hei. Kena naon? Mau ngapain Kokom? Ulin. Ulin ka Mas Sati areueuh. Ada si Kokom teteh. Kayak bocah ieu ulin wae. Ajakin apa Kokom ya? Hi ah Wati, jangan ah. Dia mah segala macam di itu dong, di permak, hidungnya, itunya, apanya, alisnya. Jangan ah. Ih, ada kemarana sih eta bosan wae. Urang ulin mah rek marangkat. Emang ada kemarana sih? Acara keluarga lah kita mah. Ih, lu mah gak usah ikut ah. Niku judes, Ini urusan diajakan. Ini urusan keluarga kok, masa lu mau ikut? Jangan. Yuk ah. Kok Udah, tunggu, yuk. Tunggu rumah aja ya. Sekali lagi maaf ya, ini urusan keluarga. Maaf ya, Kom. Ya udah Kokom, aku duluan ya. Assalamualaikum Kokom. Salam. Ih, hangilu ah. Nek nuturkeun wae teh tukang. Da mah nyaho ieu ah. Iya, Wati. Jangan diajakin si Kokom mah, kan banyak nih harus dibenerin ya mukanya hancur kayak gitu kok. Tapi kasihan teteh, dia kan harus dipermak mukanya. Lu sok banyak duit. Gua aja yang belum dipermak-permak. Kita keramasin aja rambutnya. Paling keramas berapa duit teteh? Ntar aja Biar dulu. nggak banyak kutunya. Tadi rumah aja pakai rinso. Ya udah ayo. Yang geus atuh ah, tidak ajakan mah. Ku sarombong. Urang dek ulin ka Mama Ijot wae ah. Sarombong ah.